Yat. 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 Can hudang segan sih yatnya. Ah, sare kene sih yat. Can hudang sih yat, sih mau ke mana dia gua. Ah, udahlah kurang mulai. Net, kenal mana? Kerenyan iya, bapak dilan, saya seletokan. Atuh hayang orang pengen kun. Atuh, ini sorangan mobil aku yang dipengen kun wae. Depan orang meren tuh bisa, mata pengen kun. Oh, langkah kurang dipengen kun. Atuh pengen kun, pangke orang peperangan. Oh, ayo, langkah pan orang ajakan, oke si Ali, si Ali orang ajakan, kurang kerek dipangnyankan saya salah tokan anak dak ai si Ali mah pan di Sukabumi na cicing di kota mah namanya hungeun saya salah tokan kieu jeung mah bisa ngian sorangan urang pangnyankeun heuh wah teu pangnyankeun dong karunya moal bisaeun sarua oh nya teu moal bisaeun urang pangnyankeun nya atuh aya nu mah kieu mana neangan awi ieu na awi ajang ajang Toto Joshna oh oke okay. Urang-urang neangan heula jung bro. Ulah heula. Ool ke dong. Aing eueuh nian awina oge ah. Aya ge kuring patut. Tak aya paju euy. Ah ieu lah cokot lah. Paju mah alus sih. Ewa. Aya ieu. Halus mah nu kieu. Heuh, halus nu kitu ge. Nyeun bara hiji kerah. Urang nyeun tilu we, urang mane si Ali. Geus siat mah pangnyeunkeun nya. Ada siat mah bisa nyeun sorangan. Oh, atuh. Heuh, da bisa ieu siat mah nyeun sorangan. Ari siatna ka mana kerah? Can hudang nya ta. Urang bieu digorowan oge can hudang. Hei, boedan we ki can hudang. Tuhing gadang meureun teuing ngilu ngarona sugan peuting. Weh kicang hudang. Mana dia kan awi eta na? Iya. Kena mata. Terang lah yang ngeri itu lah. Eh, ngeri itu eh, Justin Agung. Aku suka tes sebuahin sakit. Sah, balik ke nama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bukir aku sih. Kada sing alus nyeuna. Ku atuh sing alus dah. Kana malah cicing mana mana yang alus we. Eh, Musa tengah ngabarala terurang gitu. Kan dia teh ngabarala di dia teh. Aturan kayak di picunan iya. Kadang kayak runtah nanti di picunan. Oh, oke disapukun ke orang. Oh, tukurnya Musa seletokan orang. Eh, kena wak awina yang orang. Oh, doi awina ke bea. Ayo tadi ngin tilu ajang satu hiji. Oh pan iya mah tilu teh ajang ajang si Ali hiji, urang hiji si Nunu hiji. Maneh man nyieun wae neangan atuh. Hey, ai. Ngabalana teh urang ai urangna tadi mang nyieunkeun aneh. Pan uh deui awin oge. Tu ieu urang kur tilu tibang nyieun tilu jang si Nunu hiji jang
Urang hiji jang si Ali hiji. Pan si Ali mah urang kota mah bisa eunya nunu kieu, mane mah teh bisa ieu sorangan. Ayeuna males Alina. Teu ingat teh can kaluar geuninganan. Bana cobaan po. Eueuh ulin. Rek diajakan peperangan teh. No, atuh tempoan nu ka imahna nina si Ali aya keneh weh. Nita teh mun ka urang we. Atuh pan mane geus dipangnyeunkeun bieu atuh nita sakitu ge meni embung. Oh, kelak urang tempo heula. Terus kayak di mana peperangan ada ya? Atau di situ di Nubala beh ayah pergi nyumput nah di Nubala mah. Di situ deh. Oh, oh di. Di juga gini kan nu nang anu ge. Ajaran kan sa. Mana nih sih? Net, jangan sebalik cina ka Sukabumi. Cek ninina oge. Tadi cina isuk-isuk di teang ku bapana. Yes, atuh ai kitu mah. Or. Maksudnya mana naon mah yes? Apa ini jadi milik orang? Orang teh kudu nyieun. Ai sebalik mah. Oh. Orang yang merek diajakan peperangan kurang terkalah balik. Seorang Emilia itu kenyawan baliknya. Oh iya itu iya nu mana itu ya orang menupanya. Oh ya, ini mah rame hari si Alinus balik maaf. Oh gitu. Si Wanta ya kayaknya kurang ditanggung itu. Yuk orang peperangan yuk. Bukan bela orang tiluan ya. Oh ayo. Ayo ya. Ah ayo. Di mana peperangan nak? Tuh di situ di Nubala. Ayo. Oh, kayak ngeponok woy lotik. Waktu udah asal lagi udah sabar. Yala, ayo peruruna mau acan. Eh, oh, si peruruna ke can aya. Eh, wah, mana tuh kertas? Ayo, ayo peruruna can aya. Kela, orang ini nyokot telak lah. Bukan aya. Eh, nah, kia meletuk. Bertuh, ayo tuh, orang ini selobat tuh peruruna mah. Ya, teh itu. Mana tuh minta orang, mana? Iya, lu. Ayo lah, sepikin aja juga. Gitu. Mana tuh orang minta? Ya. Ibu lah, yuk, jatuh yuk. Wah, ayo lah. Ah, cing. Ya, oh, udah makan, wih. Oi! Lu, kita tak. Pak Unu ketemu, wih. Kita makan lagi yuk. Sini ya. Nih, woi ngelawan duaan mah sih, woi. Lepoks ya. Ah, benang dah. Kena, woi. Duh, pak, woi. Ah, ini mah kudu pinah, mah. Ah, benang. Ngeri. Aingo. Hei, mau curi mah. Woi, guna kana matana geuninganan. Hei, mau sih muka bau. Kunaan mana nunu? Tong jerik atuh. Udah nyari sia teh kana mata. Aingo. Atuh pan biasa ana ai perang masuk aneh. Sudah nyari net kena mata aing. Sudah biasa lah perang masuk ana. Mau mau kasih gelak kudu curi. Sudah nyari aing. Si siapa? Oh. Ya si curi si nunu. Maaf tuh teka aja. Panon urang ngasa eueuh. Kan biasa lah anu kieu mah meureunna ka tembak mah. Curi. Mbakna teh tadi ka tembak tuh. Mata anaknya, oh semua orang kita tadi katemak tinggal di pelurunan nempel kena di nampanan dia tuh jadi. Bebra ulin dia, bebra ulin dia. Ayo, ayo. Terselanya CS, lamun rame, lanjut di episode berikutnya. Tong hilap di like, komen, jeng subrek. Hatur nuhun.